Rp717.625. Jadi bagian malis kakandun tipun biang teh timah teh 77.717.625. Bagian apa? Suami 1/4 atau 3/2 12 dikali Rp469.305.750 sama dengan Rp116.576.437,5. Bagian 3 orang anak laki-laki dan 2 orang anak perempuan bersama-sama berserikat mendapat sisa asobah ketentuan 1 bagian laki-laki seperti berbanding 2 bagian anak perempuan sama dengan Rp496.305.750 dikurangi bagian emak yang bagian apa 77/116 atau sisa teh 272.11.687,5 Nah, ini dibagikan kanu 5an ke anak sesa katanya sesa dipotong ku apa jeung ku maelis sesana tapi bagian Rataningsih mendapat 34.1.460 sekian. Bagian Asep Saiful Hayat 2 bagian tina bagian 68.2.900 sekian. Bagian Ekus Nadi Ismail 68 juta sekian sama, bagian Opik sama 68, bagian Irma 34 sama dengan Iis 34 juta 1.000 sekian. Nah, ini pembagian harta peninggalan Muhammad Ansori ya, bagi tinggal apa? Total harta peninggalan almarhum apa ya adalah 1/2 dari total nilai jual harta bersama setelah dipotong bayar hutang yaitu sebesar 466 juta tadi tanya 3 ini ditambah bagian waris peninggalan almarhum ma 1/4 gitu kan 116 juta gitu sama dengan 582.882.187 rupiah. Nah, tinggal apa tuh sakit 582.882.187,5 rupiah. Kusabak apa geus teu gaduh ahli waris nu sanes kaluhur tos teu aya gitu ya pun ieu akhirna nu aya teh kan anak-anak nu unggul opatan 5 jeung ungkus. Bagian 3 orang anak laki-laki dan 2 orang anak perempuan bersama-sama bersih mendapat seluruh harta peninggalan almarhum Muhammad Yunus Asad dengan ketentuan 1 bagian laki-laki seperti berbanding 2 bagian anak perempuan. Dengan perhitungan bagian anak perempuan mendapat 1/8 dan bagian anak laki-laki mendapat 2/8. Nah, jadi 2/8 kan lalaki 3 jadi genap, awewe 2 jadi 8 kan. Jadi awewe 1/8, lalaki 2/8. Nah, di dia Rataningsih mendapat 1/8 dikali 582.882.187,5 rupiah sama dengan 72.860 sekian. Asep Saiful Hayat mendapat 2/8 dikali 582.882.000 sekian sama dengan 145. Sama Opik sekitar 145, almarhumku 145, Irma 72 sama dengan Iis. Nah, yana ditotalkeun. Total pendapatan bagian masing-masing ahli adalah total bagian maelis dari harta peninggalan anak almarhum Ibu Dede Siti Halimah adalah sebesar Rp77.711.625 rupiah. Eta sakitu totalna. Total bagian masing-masing anak dari almarhum Ibu Dede Siti Halimah dan Maulana Ansori, total bagian waris Rataningsih adalah 34 juta sekian ditambah 72 juta sekian sama dengan 106.861.734 sekian. Total bagian Asep Saiful Hayat adalah 68 juta sekian ditambah 145 sekian sama dengan 213.723.460 sekian. Itu bagian Opik, bagian sama dengan Abdi, bagian Irma sama dengan bagian Iis. Nah, aya ketentuan lain bahwa hal-hal yang tidak dan atau belum cukup diatur dalam surat kesepakatan bersama ini akan diatur kemudian dalam suatu ketentuan oleh para ahli berdasarkan musyawarah untuk mufakat. Ketentuan mana merupakan satu kesatuan dan atau bagian yang tidak dapat dipisahkan dengan surat kesepakatan bersama yang ini. 2. Bahwa karena keterbatasan biaya yang tersedia
gitu kan. Maka untuk bagian waris, penyerahan hak waris bagi almarhum Eki Kusnadi Ismail yang karena meninggal terlebih dahulu dan kedudukannya digantikan oleh anak-anak, hak warisnya akan diserahkan ketika anak sudah dewasa, mandiri atau setidaknya telah berusia 21 tahun. Urang bacakeun heula beres ke dibahasnya. 2. Penyerahan hak waris bagian Opik Ahmad Taufik akan dibayarkan sebagian dan sisanya ditangguhkan selama 3 tahun. Kayak dibahas deui. 3. Setiap penyerahan uang bagian waris yang dibayarkan oleh pembeli harta peninggalan Tirkah Imariyati atau Nur Hasad akan dibuatkan keputusan terhadap penerimaan uangnya sesuai dengan nominal bagian masing-masing petasi mana merupakan satu kesatuan dan bagian yang tidak terpisahkan dengan surat kesepakatan bersama ini dan surat pengikatan jual beli yang akan dibuat serta akta-akta lainnya. Bahwa penyelesaian hutang bekas bangunan Masjid Al-Muhajirin Kayu Jati Samarang dan hutang pribadi akan diselesaikan segera setelah akad jual beli selesai ditandatangani. Alokasi biaya pembayaran hutang diambil terlebih dahulu dari Tirkah sebelum diwariskan. Ketuan penutup dan penyelesaian sengketa akhirnya untuk segala urusan mengenai kesepakatan bersama ini dan segala akibatnya para ahli waris memilih tempat tinggal yang umum dan tetap pada kantor penelitian Pengadilan Agama Garut. Demikian dan surat kesepakatan bersama ini dibuat dan diselesaikan di Garut berdasarkan etikat baik masing-masing ahli waris pada hari dan tanggal tersebut pada bagian awal surat kesepakatan bersama ini dengan dihadiri oleh saksi-saksi yang akan disebutkan pada bagian akhir surat kesepakatan bersama ini dan ikut pendatangnya. Setelah kesepakatan bersama ini dibacakan, dipahami dan dimengerti isi dan maksudnya, para ahli waris serta saksi masing-masing membubuhkan tanda tangannya. Surat kesepakatan bersama ini dibuat rangkap 7 dan yang sama isi dan maksudnya sebagai undang-undang bagi para ahli waris dalam penyelesaian dalam penyelesaian pembagian harta peninggal almarhum dan apabila kemudian hari salah satu pihak menyalahi dan atau mengingkari kesepakatan bersama yang sanggup itu sesuai dengan hukum yang berlaku itu formalitasnya hukum. Semoga dengan ditandatanganinya surat kesepakatan bersama ini menjadi dasar untuk lebih memperkuat jalinan persaudaraan di antara para ahli waris khususnya umumnya keluarga besar dari pihak ayahanda dan ibunda serta menjadi amal soleh bagi para ahli waris dan menjadi amal jariah bagi almarhum ibunda dari Siti Halimah dan almarhum ayahanda Muhammad Ansori. Ditandatangani disetujui kumaha saksi-saksi duaan. Tandatangani opatna abdi di kieu lah. Kang notaris. Saksina saha? Mang Uwa ya. Heeh, Mang Uwa teh. Jadi kang notaris jadi engke naon sababna abdi teu ngalibatkeun emak di proses bolak-balik mah. Gitu kan geus capek segala macam. Kan we barudak nu opat engke na bikin heula PPJB. Jadi teh pikir mau bolak-balik ka Garut. Ayeuna poe ieu geus beres sagarupa sepakat notaris ku abdi tinggal ditelepon mah. Datang ka dieu. Ku abdi geus di penta najan maneh keur libur sok datang ka dieu gitu kan. Dieukeun. Nah, aya tadi nu masalah krusial. Masalah bagian anak-anak kus. Nah, ku abdi deuk ditangguhkeun dina umur 21 tahun ka hiji eta ketentuan undang-undang. Budak dewasa teu ningali masalah ayeuna butuh jeung teu butuh itu mah urusan lain. Ka hiji eta kaduana lain abdi deuk dendam lain naon-naon. Ka hiji ieu warisan teh jalur ti urang Mang, darah urang. Ayeuna ku indungna ku akina dibatasi sehingga emak keleleban teu bisa hubungan. Nah, sugan ku urusan duit ieu jadi engke cek ieu teh baru tuh cokot ka uwa. Ka budak tuh cokot ka ieu. Jadi budak geus umur 21 si Jahra umur 21 tahun. Bere bagian anak. Lamun anu tadi teh antara 213 juta. Harus dibandingkeun bagian laki. Beren 1 banding 2. Si Jahra datang geus 21 tahun bere. Duit moal dikamamanakeun, depositokeun gitu kan. Lain dalamun abdi tadi teh mikirkan jadi dendam segala macam mau dibayar demi ka mana sidang da ka maju ku abdi ku Opik incu-incu mah gitu kan ka maju mah cek waris mah gitu ngan ku abdi anger ieu teh najan manehna jahat manehna nyeri aya geuti urangnya urusan ieu harta anger ku urang dibagi bere gitu da urang mah masyarakat. Nah masalah Opik nah tadi teh awalna terus terang abdi ngomong ka Irma ka Hasan keun urusan abdi mah. Nu penting mah beres Opik, beres beres emak. Naon dari abdi mah urang Garut. Deukeut. Can karya mah ngan berhasil da bawa kolot. Bebeja ka mamahna nya, ka mbah. Si mbahna ngamuk. Tidak boleh, justru harus urutan kakaknya dulu gitu kan yang deket. Nyari mah terserah. Termasuk Opik merenjeng Hasan kita geus ngobrol waktu pernikahan Puput gitu kan. Gitu. Nah, adapun tadi teh namanya
dihitung-hitung opik ge da kabagian teh insyaallah di atas 100 mahnya lamun siap itu teh ngan sisana meureun gitu kan. Sisana da kusaha tadi teh hutang teu mah. Karena kepotong pajak Masih boga hutang 470 nganyuk ukur dibere samila 100 dalam diperakeun di mana kan sakitu paguna. Jadi sesanu aya uang teh kemarin teh berapa? 500 sekian ya? 600 sekian Mas. Nah itu nu 600. Jadi moal nepi, maka nepina emak ayeuna lain naon lain nyimpat lain naon maupun ju meneng. Sugan ayeuna kanikmati gitu kan ageng alit oge. Masalah emak deuk di kamana-manakeun nya urusan emak eta mah gitu kan abdi hanya menjalankan haknya gitu. Kumaha deuk dibikeun ka fakir miskin ka putra-putrana eta mah mangga emak. Itu kan. Ayeuna nyangkut baheula teh bisi nginget-inget apa baheula pernah wasiat anu kan ku apa terus dibatalkeun waktu pulang ke rumah teh nya eta mah wasiat jeung lamun dijadikeun wasiat eta justru anu gede ka Irma. Da wasiat apa kan satengahna dibikeun hak waris apa ka Irma. Anu ditandatangani dina surat ieu keur pasantren. Ngan kusaha ku apa teh geus dibatalkeun oge. Jadi akhirna sakitu tah. Jadi meureun bagian teh sekian gitu kan 100 tadi bagian opik sekian. Nah ayeuna masalah opik tadi ya baru penawaran banyak 3 tahun itu tapi lamun opik keberatan ya tinggal ngobrol Bang Inten deuk kumaha jeung abahna jeung Irma meureun sanggup sabaraha iraha kitu we terbuka gampang ya, benar, gitu ya babeng aya amang kesaksian ku kolot gitu terus kieu di samping eta teh aya oge kan bagi waris kieu teu percuma mang aya resiko da urang kudu tertib surat-surat nah keur surat-surat teh aya biaya notaris ku abdi baca kamari geus dipenta ka notaris sabaraha ieu anu kahiji proses balik nama waris jadi 2 kali akte mang ti almarhum ti emak jeung apa ka barudak ka ahli waris kan ti barudak dijual ka Hasan di ka Irma jadi 2 akte nah biaya nana sabaraha pajak BPHTB pajak waris itu 2,5% dina nilai total abdi keur nego keneh sugan ulah disamiliarkeun atuh pajakna meh rada ringan. Ngan cek abdi teh sugan atuh setengahna. Tapi gini, cek notaris, Pak kan ini tengah kota. Jadi BPN udah tahu aya JNT mang penentuan harga gitu kan nya di BPN kelasnya sama. Tapi ku saya sudah diperjuangkan sugan benang maksimal di 700 kamu nuhun bisa menang 500. Jadi pajakna tinggal tingkat 2,5% kan ku abdi dipaikeun. Pajak tina 1 miliar we pajak waris 2,5% berarti 25 juta eta biaya nu kudu dipikiran ahli waris eta teh iya tanggung beban ahli waris ini kan da pajak waris di almarhum ka urang bukan pajak jual beli kedua cek SHM teh palsu bener henteu nah itu biaya 350 nah termasuk plotting 350 validasi JNT 800 biaya balik namanya akte naungkul anu ka notaris mah ukur 5 juta anu gede mah pajak ke negara 5 juta. Nah lamun geus beres ieu karena balik nama kan kurang dijual budaya kepastian ka Hasan ka Irma. Nah ku abdi dipenta supaya ulah ieu teh ku sabab naon aya pajak penjual aya pajak pembeli. Penjual kan 2,5% PPh pembeli 5% gitu kan. Nah PPh lamun tina 500 katakanlah urang jieun dina AJB teh 500 juta. Ya benar. Nah sugan bisa kurang kene abdi nego mangnya gitu. Nah, PPh 2,5% kewajiban ahli waris 12 juta. Nah, pembeli BPHTB keunana 22 juta. Gitu, pajak pembeli. Ya, benar. 20, jadi dari kan hari pajak pembeli Mas 5%. Ya, kurang mau ngajual 2,5%. Cek 350, validasi 250, AJB. Nah, AJB mah notaris teu daek henteu. Tina real mintana. Ya dijual sabaraha warisan sabaraha nilainya 1 miliar, 1% mentana standar di mana-mana. Jadi 1% tina real berarti 10 juta. Eta biaya AJB na. Kata mah balik nama sertifikat 5 juta. Jadi total untuk surat-surat wae abdi baheula pernah ngobrol ieu teh kudu beak kumaha di pengadilan mah. Ngan alhamdulillah ku abdi nego-nego jeung aku segala macam udahlah enggak perlu ke pengadilan, penuntut segala macam. Jeung termasuk notaris oge alhamdulillah bisa dinego mang teu dipersulit. Jadi total teh biaya nu kudu dikeluarkeun teh 81.700.000 rupiah. 80 segitu kan nu tadi teh aya Pak dua ieu teh dua akad. Ari nu dina akad jual beli mah kewajiban ahli waris ngan anu pokokna ukur 12 juta. Kebagian 12 juta teh.
ditambah meureun ieu lamun tadi teh AJB nadek manu sabaraha atarapi deuk kumaha eta mah tinggal dinegokeun deui gitu. Jadi urang itu heula nya nu jelasna ya nu beban ahli waris teh poho tadi can di bagi deui nya meh jelas ya. 25 juta nya eta dihitung heula 25 juta ditambah 350 ditambah 350 ditambah 350 ditambah 800 ditambah 5 juta. Nah,